guru bui we seetik ya. Jadi pasantren kan Pak Jujun anakna masantren, anak kuring 5, hiji dokter, nu kadoa dokter, nu hiji nu kahiji geus digontor ngan kuring ngarita paur ningali budak gawena ngalamun digontorna bahaya, tarik yang jadi naon, yang jadi dokter awas, jadi dokter ayeuna keur spesialis ayeuna, nu kadoa dokter, nu katilu digontor pasantren, ta eta dongeng budak eta hayang seuri ngadaplok we tilu peuting teu daek dahar teu daek minum teu salat teu mandi pokona mah digusur balik deui ka tempat eta ngadaplok demo hayang dilaporkeun ka kuring ngame dibalik ditarik gitu tapi ka bener si ustadna teu kuateun nelpon Pak Kiai putra Pak Kiai begini kumaha jawaban uing sapaehna sebab saya tidak mau gagal lagi seperti kakaknya. Alhamdulillah enak tepaeh. Enak keren S2 di UI. Hampir selesai S2 nya di UI. Mau langsung S3. Nu kaopat kalima masantren di Salafiyah. Di Haur Kuning. Dadaekeun balik si bungsu tetah. Ungal dijemput tetah dibawa dijemput kan itu dititah balik supir teh. Gak usah dijemput katanya dede kalau mau pulang mah pulang sendiri mungan balik betahan alhamdulillah kuring sujud syukur anak aing 2 geus saya kader kenulikeun pasantren gawe di teleponan tara-tara baheula mata anu tilunya anu 2 nu dokter teh unggal waktu ku kuring di telepon no sababna sabab sieun teu salat di mana Mina lagi di mana begitu ada awewe nu kadua mah udah sholat belum pagawean unggal waktu gitu nu katilu teu tara di telepon dari pasantren komo nu kaopat nu kalima mah tara di telepon sabab dijamin pasti sholat da cicingna di pasantren da kitu tah odah nining titin imas ai dengekeun ku kabeh eta mae saron sok mae sira mae munah sok mae maneh mata kudu syukur pasantren anak jatah kudu syukur kumaha caranya syukurina eusian asupkeun kuring di Aljohari boleh tetangga setempat masuk ke Aljohari asal kudu ngobong siga santri anu ti luar lamun mau ngobong teu bisa kainget atuh da bun kuring zaman ngobong baheula nikmat ngobong teh nikmat keur dilongok nikmat damun teu masantren mah teu ngarasa nikmatna dilongok teu ngarasa nikmatna ngantri damun zaman kuring mah baheula teu ngarasa nikmatna ngadahan liwat tutung ayeuna mah di DPU-keun pan ayeuna mah tapi ngantri teu ngarasa nikmatna beakeun dahareun eta teh aya tantanganana di pasantren moal karasa moal diajar mandiri budak anu teu masantren mah nu masantren mah ieu mandiri, dia nyuci sendiri, dia mandi sendiri, dia makan sendiri ngantri, dia juga bisa ngatur waktu, kapan waktu tidur, kapan waktu bangun. Wadah di simkuring satengah opat geus hudang. Salat qobliyah subuh, salat sunat subuh. Lain qobliyah, da eueuh ba'diyah. Mun eueuh ba'diyah ulah make qobliyah bahasana. Salat sunat subuh terus salat subuh geus kitu zikir geus zikir terus naon isyraq geus isyraq isti'adzah terus istikharah salat isti'anah terus salat duha karek bubar kira-kira anak keuceun teu masantren kitu moal jam 6 karek hudang molor keneh we da bapana ge sarua satangah 6 karek hudang ya dengekeun lamun maghrib geus dongengna salat ieu urang cokot maghrib meme maghrib satengah 6 geus asup ka masjid salat qobliyah maghrib zikir geus salat maghrib zikir geus zikir tuluy naon terus khataman geus khataman tuluy naon salat ba'diyah salat awabin salat taubat salat non
birrul waliden, terus salat hifzil iman. Coba geus kitu karek salat isya, geus salat isya tuluy zikir, geus zikir salat lain, salat syukri Lailatul Qadar tuluy khotaman, karek bubar, karek ngaji kitab. Ari di imah bakal kitu moal ngaji, tapi kan ka jam 9:30 penting, 9:30 eureun, jam 10 ngapalkeun